Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dilujeng enjing pangyarsa, tepang dari salam simkuring pun kita yang warita di Nakala Warta Sunda TV dinten Rebo, ping 6 Desember 2017. Sababaraha warta melebat ke redaksi Sunda TV, baris didugikan dina setengah jam kapayun. Pangyarsa, yang gak kehibat, salam kena. SMK nu aya di Kabupaten Subang kawilang eueuh. Aya sakola nu muka jurusan otomotif, jurusan elektro, jurusan kesehatan, jeung sacabana. Aya oge sakola nu muka jurusan kesenian. Salah sahijina nyaeta SMK Kesenian Subang. Jurusan nu aya di SMK Kesenian Subang nyaeta aya jurusan seni tari Sunda jeung seni karawitan Sunda. Kaping 18 Oktober 2017, SMK Kesenian Subang ngayakeun pagelaran longser di Wisma Karya Subang. Tujuan diayakeun pagelaran longser ieu pikeun apresiasi ka urang Subang, sangkan longser leuwih kawano. Pagelaran ieu oge pikeun ngadedel olahraga, pikeun festival longser sajabar Banten. Pamirsa, rupina mun sakitu hidangan warta tidak dapat ayeuna. Simkuring pun kita yan warita sejak amin mundur, nada dihapunten dina samudaya kalepatan.